Gusti Allah juru Kasalamatan Iia kitab nyariosken nyaeta ayat-ayat Lukas Ti kitab suci perjanjian Anyar Nyariosken tentang sahawae anu ayah hubungan Nana jeung Yesus 2000 tahun ka tukang jalma-jalma nempoken jangan danguken Cariusna Yesus di dabel na Yesus Jalma-jalma ayah sarang Yesus ketika Yesus paeh di nakayu salib, kenebus dosa-dosa umat manusia. seanggesna ngeleken kabeh dosa-dosa jengka matian keselamatan umat manusia. yak dangu ke caritana Yesus nyarla katika manehna nyarioske maksat jeung tujuan nanadina na palayanan nana. Roh pangaran Ngauban kami Sabab kami kumantena ditangtuken Kudu mawa warta pikabungahun kanariskin. Kam kumantena diutus gudung ngabewareken yen para tawanan bakal dibebasken, nula lolong bakal dibarenntaken. Nudi ka niaya baris dilepasken, je Ye ngawawerken, yen ges waktu na pangeran ngajait umatna. enak tembong ku urang urutan-urtan paristiwa-paristiwa anu disrat ku Lukas Ana jeung kaya pa jara di Imam Agung. Nya eta dina taun eta Allah ngadingkak Ka Yohanes putra Jakaria Anu Kermukim di gururun Kesik. Braal Yohanes angkat Kasakuliah wewengkon Walungan Yodan. Tului ngawurruk sauna, Ger tarobat sarta kudu dibaptis, sangkan dihampura dosaku Allah. Hal ia ges dituliskendinana Kib Nabi Yesaya, Ununggelna. aya anu cumeluk di gurun kesik Sadiaken Jalan Ker Pangeran Jen Ja anu lempeng pikun mantena lebak-lebak urugan pasir-pasir gunung-gunung dataken anu pungkalpengkol jen lempeng anu tangtong rataken sakumnak manususa bakal narenjok Allah nyalametkenun manusa majama mimiti baroga harepan sarta hatena mimiti Malikkir palalang siang Anjena teh Kristus tea Numata sau Yohanes Dei Ari kami mah ngabaptis kamareh teh kucai tapi enke aya anu lewih Agung batan kami mengundar kentali tarumpah nage kami Ten rasa telayak herhangi Ayo nama ekek ngabaptis na teh kuro suci je sene. Sanggus jamal Jaariakabeh dibaptis, Yesus Oge dibaptis, Waktu Anjena kesembahyang, braai langit muka, Tului lungsu roh suci ke Anjenakdina wujud manukjapati. Keski ayagenttra Ky tisawarga. Hidup teh putra ke asasi amamah, hidup matak suka karena hati ama. Yesus ngawitan barang damel Arius Wana kira-kira ges puluh tahun. Waktu Yesus jengkati Walungan Yodan, Anjena di kawasaan kuoh Suci Dicanda ka gurun Kesik Di gurun Keik digodaku iblis Liila opat poe Sapanjang Kitu hente barang tuang naon-naun. sangges waktu eta tutup Anjena ngarauos lapar. cek iblis ke Anjena Lamun Anjen putra Allah, Eta batu piwaang jadidi roti tapi waler Yesus jekib suci man manusia moal bisa hirupku roti ungkul Yesus ku iblis dibawa ke tempat Luhur sako lepat ditembongan skabehh kerajaan di alam dunia eta sagala kakawasaan jengkabeharan kukuula regerenken ke Anjen Cek iblis Ka Yesus sahabat kabeges dipasrakun kakaula jadi kauula kawasa miken kas sahabae cowcok nahate eta KB baris kap paililik ku anjen asal anjen nyembah Kakaula waler Yesus ce kitab suci manek kudu nyembah ke Pangeran Allah maneh sarta kudu ngabakti Ka mantena nya Yesus ku iblis dibawa ke Yerusalem Ka puncak bait Allah nupang luhurna cek iblis ke Anjenna Lamun anjen putra Allah coba gerak ngarak raken anjen ti dia kehandap Sa cek kitab suci Allah bakal mi warang para malaikat na nang tayunan Anjen jeng para malaikat bakal nyaangga salirira anjen keanjen mual tiga sruk sampeansampeian acan karena batu tapi walor Yesus cekib suci maneh ulang ngadojak ke Pangeran Allah maneh Anggus iblis ngagoda Yesus kepa-rupar kaperdaya terus indit meninggal ke anjena sahelaaan nanah ente ngaganggu Dei sangge itu Yesus mulididoi ka Galilea serta disarengan ke kawasaan Rouci warta perkara Anjenak nyebar kasa kuliah wewengkon eta Anjena mimiti barang damel ngawulang diima-ima ibadah serta unggal jelemak pada muji ke Anjena Yesus angkatkan Nazaret tempat Anjena diagengkeun Dinapoes sabtu Kaimah ka ibadah sakkumah kebiasaan nana Anjenak ngadek sejak ngaos kitab suci sedisodoran kitab nabi Yesayagulungan nanakku Anjenak dibuka terus diaos ayat anu unggul Nael Roh Pangeran ngauban kami Sabab kami ku mantena ditangtukan Kudu mawam marta pikabungahun kanariskin. kumantenak diutus kudu ngabewaraken yen para tawanan bakal dibebasken nula lolong bakal dibarentakken nudikannyaya baris dilepasken je ngawawarken yen gewak na pangeran ngajahit umatna kitab digulungken dipasikan De Kapang bantutu geski Anjena calik dipalen cerongku sakkur anu hadir anjenanga lahir ayat-ayat kitab suci Anubil poe ia gest laksana waktu kuaranjen karenge dibacakan Dina hijipoe waktu Yesus kengawulang ayat sawwatara urang Farisi jeng guru-guru agama daratangtikta kota 3 ti Galilea tiudea jeng ti Yerusalem Marilu Daruk Yesus kenging kawasa ti Pangeran piken nyagerken anu kena ka sakit. Aya anu ngagotong jelema lumpuhdina na bale-bale. Seele keek asup ka jeroimah kapayenun Yesus. Tapi te bariisaun narobo, Laaran jelemak kacita lobana. Tungtung nak nulummpu teh dibawa naik kaluhur hatp. Hatte na dibuka nion liang. Geringnak tulus duluur du jeng ba-balle na kehandap Meneran ka tengah-tengah riungan payunan Yesus barang Yesus uningen yen ka percayaan maranena sakit mantep na segalalahirkan nu lumpuh. Dosa hidup di ampuradulur Guru-guru agama jeng urang Parisi mimiti ngaromongdinaatena. Saha ia jele mate, bet ngahina ka Allah. Ngan Allah anu kawasa ngahampura dosa mah. Yesus uninga kana pikiran maranehna. Tului ngalahir. Kunaon pikiran aranjen kitu. Babari mana nyebut nana Dosa-dosa hidup dihampura. Atawa geranang tung tului lempang. Tapi ayenak kukaula rek dibuktikan. Yen putra manusa teh di ianya kawasa ngahampur adossa tidinya Anjena ngalahir kanlum putea sauna gera udang bale-balena angkat jenggera balik sapada haritakeneh Jung eta jelemak nangtung harepen sarerea bale-bale urutna ngedeg dipangkul tului balik-bari ngamuliaken ke Allah Kali Jama-jama barengong, Haena ngalimir deng maruji ke apokna. Ajaib y kejadian, Anuku urang ka saksi poe il, Ari Yesus terus angkatkahhiji pasir sejas sembahyang. Sape peting anjena dietar pasin neneda kaala. Sanges braberrang murid-murid na di murid Salur, Tului dipilih dua welas orang. Eta anu duawelas ku anjenak disebut rasul. Nya eta Simon ku anjenak di Landi Petrus, Jungng Andres Duna, Yakobus Jo Yohanes. Filipus jeng Bartolomus, Mateus jeng Thomas, Yakobus anak Alpeus, jeng Simon anu disarebut Salotes, anu disebut Patriot, Yudas anak Yakobus, jeng Yudas Iskarios anu engkena ngahianat. Yesus lungsur tipasir pasir jeng Rasul rosur, -rosur. Rek liren tului ngadek kanu datar jeng murid-muridna anu lobak. Jelemah-jelemak ges ngagimbung daatang tisakuliah yudea ti Yerusalem jeng ti kota kota Bassisirtirus jeng Sin Maksudnak rek ngarupingken Anjenak je ngahaangan dicagerken Kaakkina Anu kasurupan roh jahat oge daratng Tului didica gerken jalma-jallma tingseleke rek nyarabak ke Anjenak Sabab Tina Saliraana mencar panawasa anumatak cager kaanu nyabak. Jalma-jalma ti kota-kota teun-un daratan ka Yesus, kumpul kacita lobana Anjena tulu nyaryken ia misil. Ayah hiji jelelma in indit nebarken bin Waktu nyebarken binina aya anurakraga di jalan. Kata rincakan yang diparacokan kumanuk Ay anurakragakana tanuh anu cadadasan Arijadi tulu perang lantaran tanuh nagaring sawwaeh rak-raga nana kana rungkun cucuk bareng jadinak jeng tangka cucuk tapi tulunakanggapun kahempitan kacucuk Anurarakna benerkana tanuh lendo, sang ge jara di tulu barahan jadi 100 kaliun saunadoi lamun baro ga celi pek darengeken murid-murid mihatur narosken harteta misil Anjena ngawaler mareh bakal ngerti sahabat ges diberek kanyaho piken ngertikana rasia rasia kerajaan Allah diwawancara Har anu sejen sejen mah ngandi bere misil-misil nambae Numatak mareh nak mah najan narejoken, gemoal narejoan, najan ngaderengeken, gemoal ngalartiun. Harti eta misil ki binni nyaeta panganka Allah Anu rak-rakna ka jalan nyaeta panganka teh didarenge tapi dirampas ku iblis. dipicen tijero hate nu ngadarenge supaya marehak ulah nepi kapeercaya ulah sat anu rak-rakna kanataneh anu cadadassan nyaeta pangan dika teh diarenge sarta diterima rejeng suka hati tapi hente aran Ana datang cobacoba semurtad anu rak-rakna kanrunkan cucuk Nyak etak panganka teh didarengeken ditarrima tapi kalimpudan ku kahawirangan ka eleken kun nafsu hayang behar je hayka senangan dunya anu nga lantaranken buah nak teepi ke asak binih anu bener ninggang nak kan tanuh lendok hartin panganka teh didarenge terus nyesepkana hatek anu mulus jeng satuhu tahan hirup nepikab bisa baruahan Dina hijipoe Yesus naik parahu bari saunak kamu murid-murid urang mentas kaditu tulus Martas talaga sabotkerba layar Yesus kulem dak dumadak aya angin gede nebak talaga parahu mimiti kaian ca kacita bahyana Yesusku murid-murid digugakun Pak guru urang tiwas Yesus gugah terus nimbalan ke angin jeng ombak ce angin je ombak teh leler talaga jadi kacita leloina Anjona ngalahir kamu murid-murid Dikamanaken kapercayaan marane murid-murid ngans je begoong nu aya tulu tingkaruessen sahasanyanak anjenate nepi ke angin je ombak nurut kanapaentah na <kodos> i mangsa sareng sena Yesus sembahyang nya lra murid-murid na pada ngadaranghes ku an jenak di parik Sakil A cekcil mare kami teh sahaha wangsulan nana aya anu nyebakan Yohanes juru baptis aya anu nyebaken Nabi Elias aya oge anu nyebaken salah sawwis nabi hirup Dei Yesus Marriksaadoi Ali cek maraneh kami teh sah cek Petrus Bapak teh Kristu anu dijanjikan ku Gusti Allah Yesus ngomat ngoomatan pisan supaya marehna ulah ngucah- ngaceh eta hal saunadoi putra manusia teh kudu nyorang sangsara anu pohara ditolak ku para kakolotan para imam kepala jengku guru-guru agama tului dipaahan tapi sanggestilu poek bakal dihirup kendoi ge itu ngalahir kasrerea sauna namun ayah anurekmi luka kami kudumicen kapentingan sorangan unggal poek kudu manggul salibna hakk anutkah kami sebab Ssaha anu ngabelaan hiruknak, bakal kalengitan hirup. Sabalik na anugorbanken hirupnak lantaran anutkah kami, bakal nyalammetken hirup na. Naun untungnak meken salam dunya, tapi mata ngabisa ataui nyawa, Taa pisan untungnak. Lamun jelemak eraak ngakukah kami, jeungngkana pengajaran kami, putra manusia ge bakal era ngaku ka eta jelema. Lamun anjena engke sumping dina kamuliaan, Najen jen kamuliaan rama, katut kamuliaan malaikat-malaikat saruci. Kira-kira saminggu ti sanggus nyaurken kitu, Yesus tunggah ka hiji gunung sejana neda. Petrus, Yohanes, jeng Yakobus dicandak. Sabot anjena kerneda, Katembong Raraiak salin rupi Jeng anggoan nanak jadi bodas hurung mancur. Dak dumada kambong aya anu ngarecangan duaaan kesasauran jeng anjena. Nyaeta musa jeng Elias. Anu sal ranak pinuku kamumuliaan sawwarga. Anu disalaur ke nanak nyaeta yen Yesus teh bakal nekanan kapastian ti Allah. bakal di telasan di Yerusalem Petrus Yohanes jeung Yakobus harita ke sarre tapi tului Harudang Red narenjokah Yesus anu sakittum Mulian jeng aya anu ngarencangan duaan. barang eta anu duaaan rek ngarantung ke Yesus Petrus unjukkankah Yesus. Guru Kurus di diote, abdi badeng ngadamel ke tilu. Kangge guru, kangge musa, sarang kangge Elias. Kitu pokna semu eling karena omongan nanak sorangan. Sabot manenak nak ngomong kene, katembong ayam mega serta kalangkang nak ngaliputan ke aranjena. Waktu eta mega turun ngalayang ka murid-murid, maraneh nak kacida sararyenen nanak. na etaegaga bijilgenttra ki Ie teh putra kami nuka pilih kudunaurut ka Anjena Jebgenttra Yesus kantun Nyalira eta murid nutiluan teh tetap nyidem sagala tatenjuanana haritante betus kanusejen. Dina hiji poek leba tukang mulung pajek jeng jelemah-jelma nu dipandang tehadek ku masyarakat daratan ngadarenge ke Yesus urang Parisi jeng guru-guru agama mimiti ngaromo ke fokna eta manenak kunaonndaek nampak jelemah-jelma hadde malah daekdhahar bareng ku hal eta Yesus nyarios ke ia misil kamar nena. umpamaken ayaah anu boga-domba 100lengit hiji Cik rekumaha nubogana tangtu indi Ka samalanninggaken dombana anu sala 80 salapan neangan sahiji anu lenggit nepikapangggih sangges Kapangggih kacita atau henana dombana nepi ka dipunggu Dinak taktakna dibawa balik geskitu Nyalukan babauran jeng tatangga- tatangga nana Tulu nyarita Kuring kacida atauna domba kuring nulengit geska panggih Ayena hayyu urang suka-suka Nyakiitu disawarga oge sing percaya Lamun ayah jelemah Do kas saurang anu tobat kacida matak bungana luwi bunga kueta anu saurang tibatan, anu salapan puluh salapan anu geus balener jeung teu perlu tobat deui Murid-murid ku Yesus dicandak nyisi, sarta anjena tului ngalahir kamaranehna. darengeken ayeuna urangker ka Yerusalem Di itu naon-naun anuges ditulis ku nabi-nabi Ti hal putra manusa bakal kejadian Anjenak bakal diserenken kabangsa anu-anutnak lain ke' Allah pada moyok pada ngahinakken jeng pada nyiduhan tului dirangket tungtungnak dipaahan tapi sangge stillu poek dissemet eta, bakal hirup De tapi murid-muridnak Ten arti naon-naunkanahel eta maranehan nanakparoken pilahir Yesus teh antekuju di maksudnak deket kota Bethpage jeng betanian, deket gunung Jetun Anjenak miwarangan dua murid. Sauna Ter Kaditu ka kampmpung Beharep, Sasubnak Kaditu maraneh bakal manggih anak kaldek kedicacang. Tacan kuungsi aya anu numpakan. Buka Talina terus bawa kadie. Lamun ditanya Kunaon dilepaskan. bejaken yang diperluken kujurragan dua murid tului aridit tilak nyabai manggih anak kaldek sakkuumaha pilahinna ke di udaran kalina nubogana nanyaken kunaun eta kalde dilepaskan dijawab dipelluken kujurragan kaldek disanggaken Ka Yesus ges di tilaman kujuba maranehan anak Yesus di barantuan nitihkan kalbe. tanges Yesus majeng jalma-jalma ngalamarkan papakean nana di jalan. Di pupudunan gunung Jetun, ges deket ka Yerusalem, jelema-jelma nungari ringken mimiti surat ngamuliaken jeng nganuhunken ka' Allah. Laaran ges di pareng narenjok sagala perkara anu aragung. pokna. Mugia diberkahan Raja Anu Sumping kalayan pajenengan pangeran. Kerta disawarga muliakan Allah. Urang parisi anu araya campur jeng nuloba mihaturka ka Yesus. Guru repeken eta para panganut guru teh, waler Yesus. Lamun Marane narepe, sing percaya, batu-batu anu bakal surak. Anjena beki deket ka Yerusalem sanggus eta kota kating liun anjena ngalimbak saunatada teing hadena upamamahhek maneh poe nyahuk kan nurk ngadatangkan kekertaaan Ha kal eta ku maneh ayenah ntekat tenjok maneh bakal nyorang mangsadik kepungku musuh saku riling nak rekepu dijaga di pegatan kupanghalang didesek di unggal juru maneh jeng sakumna rahaat di jeron kuta tangtu lebur ku musuh KB adegan batunak Ges mual Ayh hijihiji Acan anu nyusun sakkuuma Tadina lantaran waktu Allah sumping nyandak pitulung kumaneh tedialirek tidinnya Yesus lebet Ka bait Allah Padagang-padagang anu da ke daragang didinya diusiran. Sarta sauna. Ges ditulis dina kitab suci. Yen Allah ngadingka dauhanana, bait kami bakal disarebut tempat paragi sambahyang. Ari ges dijen sayang begal. Saban poe, Yesus ngawulang di bait Allah. Imam-imam kepala guru-guru agama jeung para pamimpin urang Yahudi gesharaangan mayan ke Anjena, Ngte mangih jalan, Laaran Jalma-jamak taronggong baik ngaderngeken ke Anjena,mu anuparogot kanasa ucap ucap kasauran nana. Ka Anggus ngadangguken kasset Dina bagian a salah jenna nerusken kaset dibalik ke nana Dina bagian B. pesta roti kedirragaan anu disebut Na paskah gedeket para iman kepala jeng guru-guru agamakenreangan jalan sangkan bisa mayan Yesus tapi hayangan nereencepan lantaran sartriyonen kuja mareak tinya iblis nyusufkah hijji murid anu ngaran Yudas iskariot nyaeta salah sahiji murid 12 eteta Tului Yudas indit nepungan imam-imam kapala jeng kapalakapala -kapala pengawal bait Allahnerranken akal hianatna rek nyirenken Yesus kamarehna maranehan naana kacita atau hunana serta janji rek mere duuit ka Yudas Yudas mupakat tului neangan kasempatan, rek nyereken Yesus kamarehanan- naak bari ulah kanyahuan kujal marea Yesus ka keluarti kota sakkumaha biasa angkat na ka gunung Jetun diiring ku murid-murid sasumpingnak kadinya anjena nga lahir marane kudu nenedak supaya ulah benangku panggoda Kali sangges nga lahir kitu tulu mencirken anje timaranenak Anggang nak kira-kira sapa melodo break tapak deku jeng neneddak panedaknak nun ama upami kengging mugi dibiken ia lumur kasangsaraan tiabdi nanging ulah mumutken kahoyong abdi mung panerssa ama baye anu kedah laksana Kh Ayh hijji malaikat tisawarga nembongan mampaing kekuatan ke Anjina Man Yesus pinuku kaketir neneddak nak beki mantet karinget nak manika wasketi nyackan kanatane Tas neneddak anjena ngilik murid-murid Kasampak ke sarre gecarapean ku kas sedih Anjena ngalahir kamaranehna, Kunaun Sarare, Harudang, jengkudu neneda, supaya ulah benang ku panggoda. Sabot Anjena sasarankeneh, Buruddul dan Maloba, di luluguan Kuydas, Hiji diantara dua belas murid, manehak nyamperkenkah Yesus. Recnium, tapi Sauur Yesus. Yudas, maneh terek putra manusia kucium. Ari murid-murid narenjok kejadian kitu teh, tuluy naranya ka Yesus. Kumaha gusti urang lawan baikku ku pedang. Ayah hiji murid anu terus ngadek kabadega imam agung nepika rampung celina tuhu. Tapi Yesus ngalahir. Kecukup. Sek bagedak bageda teh di ku anjena dicabak celina. Sarta dicagerken. Tidinya anjena ngalahir ka imam, imam kepala jeng kepala kapala jeng kapala-kapala pengawal bait Allah. Jeng para kokolot anurek narangkep. Sauna. Aranjeng murudul kadien marawa pedang jeng gegendir. Nak kami teh panjahat Padahal kami unggal-unggal poek oge sok rerejengenan jeng salaaranjen di bait Allah, Gening ku aranjen te ditangkep, tapi memang nya ayeak waktu na piken araaranjen ngalaksanken pakarepan, waktu na kekuatan poek nyekel kawasa. Yesus Gus ditangkep, sek diiringken kabumi Imam Agung. Yesus kunung ngajarraga pada moyokan, pada nenggel sokanak dipepenankulamak satak cek maranena Teguh saha eta anu nenggel kamane rupa-rupa doi pisan ngahinak ke nanak ke anjenak barangbraiberang para kokkolot imam-imam kepala jengguru-guru agama geskarumpul Yesus tulu dibawa kammak-kamah agama, di pariksa jawabnya maneh teh Kristus Anjena ngawaler sanajan Umpamaku Kaula disebutkan Aaranjen mual percaya Ki Dei Umpama Kaula nanya kuaranjen mual di Walon tapi disemet ayeak putraman Nuyaateh bakal calik ditengenan Allah Nuahakawasa cek Maranena. jadi nyak maneteh putra Allah Waler Yesus Sakuumahat sauur Aaranjen cek Marehna urang tepelu Dohi saksi kurang ges dikadenge kitupanggauan nana. Nu sidang tulu kabeh narang tung satrusnak mawa Yesus kap Pilatus Saka didinya didakkwaken ki Ijalmi kaangkep waktutos nyasaken kabangsa simkuring ngalarang mayyar pajek kaprabu sareng ngaku-ngaku Kristusnyaeta raja Pilatus Marisaka Yesus Anjen tehh raja urang Yahudi, Waler Yesus, leres pangan dika. Pilatus ngalahir ke imam-imam kepala jengka Maloba. Kami temanggi sabat piken ngahukum ia jelemak. Tapi maraneh nak beki ngadesek. Pok nak, pangajaran anak parantos ngarusukun rahayat di sakalia yudea. Ngawitan di Galilea teras dongkap kadil. Barang Pilatus ngadanggu kitu anjena Marisa jadi ia jelemak teh urang Galilea sangges kauninga yen Yesus asal nati wilayah cepengan Herodes tulu diintunkan ka Herodes anu harita keraya di Yer Yerusalem Herodis kacida ataunak barang ningali ka Yesus teh Sabab Gesti Bareto hoyongan anak ningali ka anjena, lantaran kesering ngadangu bejahal anjena, jeng hoyongan ningali anjena ngadamel keajaiban. Herodes papariksa rupa-rupa ka Yesus, tapi tayanu diwaler. Imam-imam kepala jeng guru-guru agama hantem baik ngadakwaken. ski tumah Herodes jeung serdadu serdaunangulinken jeng marroyokan Ka Yesus nitapisaan. Tidnya Yesus kumaranehan na anak di jubahan kujuba alus tulu dikinntunken Deika Pilatus Dissemet harita Herodes jeung Pilatus jadi nyobat tadina mu musuhan. Pilatus nyaur imam-imam kepala Para pamimpin, Jengjalmal lo bak sinakumpul Tului nga lahir. Iia jelumah ku aranjun dibawa ke kami. Didakkwa nyasapkun rahayaat. Ku kami ges dipariksa didiye. Kasaksian ku aranjen,tetelak taya kasalahan na, atawa kejahatan anakak naon-naun saku maha dawakan aranjen. Ku herados nyakiitu keneh teka panggih yen salah. Numatak di pulang kenddirikah kami. Taya kesalahan anak naon-naun anu majing hukuman pati. Ku sebab itu ku kami arek dirangket baik, tuluhi dibebasken. Ungal-unggal hari raya paskah Pilatus sok ngabebasken, hiji sakitan anu dipentaku rakyat. Jelema jelemat Ting Haruk Etap paehan, Barabas bebaskan. Barabas teh di panjarana lantaran nyen huru hara di kota jeng Maehan. Pilatus anu palayan ngabebaskan Yesus sasauran dei kamaranehanana. Tapi maranehanana tinggarero dei. Salib, salib eta jelema. Pilatus ngalahi dei katilukalina. kalina. Tapi naon kejahatan anak na. kami temanggis salahnak anu satimpah jeng hukuman pati anu mata nganrek di rangket baik tulus dibebasken tapi jelema je mateh bekitarik tinggal Rona meak-meakken tanaga menta supaya Yesus disalib tuntungnan di gugu Pilatus ngarakrakken hukum pati Ka Yesus bulken Kakhaang Maranna kakitan anu dosana Yun Huluhara jeung mayan tea dibebaskan sakkumaha pamenta eta jelma jelemah riesuskupatus diserenken kumaha karep mareh nabae anurek dihukum pati yang Hartate aya dehi duaan Penjahat rek dibarenngken jeng Yesus sangges narepikah hiji tempat anu disebut tang korek Yesus disalilib didinya jeng dua penjahata Kiwan jeng tangen nana Yesus nga lengis Duh ama hapunten kalepatan ia jalmijalmi -jalmi. rek tetarenge na-naonkana kalkuwa nana ki. Anggonan anjena dilotreken dibagi-bagi. Jelemak-jelemak ngadarekdek. Ari parimpin-pampimpin orang Yahudi maroyogan ke anjena. Pokna. Manena sok nyalamatkan batur. Ken sinamulungan dirina ari nyamah manena Kristus pilihan Allah. Serdadu serdagu oge maroyokan Tului ngasongan anggur hasem ke anjena. Bar ngomong Ki lamunnya etak maneh raja urang Yahudi pek gera upayakan diri salamet diluhuran metaka Yesus ayat tulisan Kiel Iia raja urang Yahudi Panjahat anuker digantung oge nusa urang miungahinapokna maneteh Kristustullungan atuh diri teh ruim dewek ongkoh tapi disenttakku batu na hokna Ari maneh te siku Allah lain sarua dihukum urang dihukum oge pantes satinal jengkalakuan Ari Anjena Allah dosana Geski itu ngalennggitkah Yesus Nun Yesus sing nutud ka Abdi upami paras jumeneng raja, Yesus ngawaler. Sing percaya. Pue iya maneh bakal rerejengan jeng kami di Pidus. Sangges kira-kira pukul dua belas berang, panon pue ujuk-ujuk parem. Rep poek sakurilingna nepika pukul tilu sore. Jeng reregan anu ngagantung di jero bait Allah, ngadak-ngadak bedah dua. Yesus ngajerit. Nun amamak kepanangan ama Abdi mas kenyawa Abdi karles Anjna pupus puput nyawa ayaah kejadian Ki nganpok baik parwira pasukan muji ke Allah omongna benar ia jelma tehde jelelma-jelma anu Kergelala jo aya kejadian Ki teh alundur Barali wartawan Bangun kacidak kada ruhe nanak maniik narereggelan harigu Arikawawauhan Kawawuhan Yesus jeung istri-istri nuniring keun anjenak tiga leleak kene mah area keneh narangtung narenjekenun skabeh perkara ti jauhan Ayah hiji jelma jenngan Nana na Yusuf asalti Arimatea Hiji kota diudea Jelemah hadeh hate tur anjen, jeng ngarep ngarep kana ngadek na kerajaan Allah. Anjenak oge anggota mahkamah agama, tapi tenya tujuan karena putusan jeng kalakuan para anggota sejenak. Anjenak ngadehus kapilatus, mundut layon Yesus, layon diturunkan tina salib. dibungkus Kulawonlinan tului diebogen dihiji Pajaratan kuha anu di tataah Dina Gunung Batu tacan ayaah ngu Siian Haritat teh poe Jumaah Gesmeh mimiti poe sabat wanita-wanita anu sonyiring Ka Yesus tiga Lilia Keneh Marilugururupken jeng Yusuf narejoken peta anjena ngeboken lionon di jeruk pajaratan geski baraali terus nyaradiaken rampe je minyak sengit piken ngaminyakan lionon sabat poe sabat ngarere helak yumponan hukum agama pue minggu rebun-rebun keneh wanita-wanita teh gesbral kap ajaran marawak rampe benang nyadiaken poe mangkuk na dar datang batu tutup kuhap pajaratan teh kassampak kesna goler tulu baik kajjar roguha tapi layon Gusti Yesus te ayah sabot kerting haruleng deket kamaranehan nana ujug-ujug aya anu ngaradek duaan anggoan nana gumejar jahayaan awahing ku saren maranehan nana manisisa rujud Ari anu dua ante nga lair ki Kunaon anu hirup diteang ka engkon anu parae Anjena gees hente didier ges tanghi sing inget kan pi lahirna kamarne basaak digilalea anu Ky putra manusate kudu diserenken ka jelema jelema Doka disalibdinanakatilu puekak bakal hirup Dei Eta wanita-wanita teh terus ari ngeeten yen bener Yesus Krius nga lahir kita. Tului marulang pepoyongan ka murid-murid Anu Sawelas jengkanu sejennadei. Eta anu bare beja karo surosute nya eta Maria Magdalena Yohanaa Maria Ibuna Yakobus, jeng wanita-wanita sejenadei. tapi cari tanan naku rasul-rosul tadi dipercaya dianggap omongan nu lainlain ngan Ari Petrus mah terus lumppat muuka Pajaratan Ari nempok kajjero Pajaratan nga meninggal bye-ba ngalumruk tuluin Mulang semut tenngerrti bed ayat kejadian itu Saparantos nagugah tina puput, salami opat puluh dinten, anjena sering nembongan karo rosulna. Dugi tematak ham yen anjena estu hirup doi. Kata ringal sarang sasauran ke perkawis kerajaan Allah. Dina hiji dinten, anjena ngalahir kia kasadaya rosul. Maraneh ulah waka aringkah Yerusallam dagohola anuges dijanggiken kurama sakku maha nuges dicaritaken ku kamitea Yohanes ngabaptis na ku cai marehmah sake dengdei bakal ngabaptis puroh suci Dina hiji waktutos nuju karempel rasul-rosul nararos ke Anjena Gusti dupi kerajaan Israel teh badde ayena diadeken naak deiku Gusti waler Yesus hal eta puek je waktunak ramak kami anu kagungan haknanantoken marane ula ke raha yang nyahok tapi mareh lamunrosuci gesumping bakal narampak kawasa piken jarak di saksi-saksi kami di Yerusalem sakuliah yudea di Samaria nepi ka tung-tung bumi sangges ka lahir itu Yesus dicandak kas sawwarga di arawasen nepi kal lesnak teka tembong kahalanganku megang sabot rasul-rasul Tingtargah ngawesken ka langit Joljeg aya anu ngarak duaan deket kearan jenak anggua nanak Barodas tulu nga lahir ke naraon narangtung didil Tarangga ka langit Urang Galilea Yesus anu dicandak kaswarga teh egkek bakal sumping dei cara kito sakkumaha anuubi katarenjok kumarane ker muunggahnak kaswarga hai En roh Kudus anu dijanjiken sumping nemempatken di naj jero murid-murid Yesus maranna mimiti nyaritaken tanpa ragu-ragu attawa sien tentang maksattina kematian je kebangkitan Yesus danguken Cariusna Petrus dina waktu eta kusabab itu sakumna urang Israel perlu terangnynya yen kemudian Anu ku Allah ges dijenengken Gui jengjurrusmete nyaeta Yesus anu disaliken kuaran jentea Jalma-jalma anu nga barandungan kabe Tingharuk tului ngaromamong ka Petrus jengngka Su-rosul lainak Kedahku maha kuring sadayaate para sadek Saur Petrus, Kudu Tarrobat jeng kudu dibaptis, wan Asmana Yesus Kristus Tanngtu dosa-dosa aranjen di Hampura, sarta bakal narampak sing Kurnia Allah Nyaetarosuci Sabab hal eta dijanji ke naak ku alahte piken aranjun sa anak incu jeng piken anu araya di tempat-tempat anu jarau Cdekna pikunsakabe anu bakal di Saur ku Pangeran, Allah u Lukas nyariusken kau orang halban eta carita carita nukumaha menarik na jeng penting na ajaran-ajaran Yesus jeng perbuatan nana sahhuungan ia kasep terbatas dina waktu urang pilihken saabaha ayat-ayat nungambrken kumaha Yesus naklukan iblis dosa jeng kamatian, Ke ngabawa kesalamatan di lebet ia kitab suci Nudi seratku Yohanes pasal tilu ayat ke16 nepi ke ayat 17 nempoken makna-na jeng artina Dina kemauan Gusti Allah Dina Yesus nudikabarkan ku Lukas ia sadaya nanak ayah ringkasan Dina lebet pasal-pasal penting tea Kara na kacitami kaasih na Allah ke alam dunya, nepi kamasken putra tunggalnak, supaya sakur anu percaya keanjena ulah binasa. Ta menang hirup langgeng, Sabab Allah ngurus purtana ke alam dunya teh, lain piken ngahukum alam dunya, tapi piken nyalammetken. Di lebet kitab perjanjian anyar, Nusanesna, Diserat Paulus ke jamaah di Roma, orang kabeh diajarkan, kumaha orang tiasa disalamatkan, eker tiasa sami-sami jeng gusti Allah, kengap di jengalayanan jeng gusti Yesus Kristus, juru kasalamatan umat manusia. Lamun aranjen ngaku jeng percaya, yen Yesus teh gusti anuku Allah ges digugahkan tina maut, tangtu aranjen salamet. Ku jalan percaya, orang bisa diangker bener ku Allah, sarta ku jalan ngaku ka anjena, orang tangtu salamet.